Alhamdulillah ini sekedik ben 11.20. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallu alaihi salatan turghib wa tunashid wa tuhammiz biha ويعلن دين الإسلام وتحمس بها الجهلية ويعلن دين الإسلام اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترشد وتحمس بها جهلية وإلى دين الإسلام وتحمس بها جهلية وإلى دين الإسلام وإظهار شعائر على طريقة جمعية نهضة العلماء وإظهار شعائر على طريقة جمعية نهضة العلماء وعلى النبي وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد ترغب وتناشد وتحمس بها جهادية وإلى دين الإسلام وتحمس بها جهادية وإلى دين الإسلام وإظهار الشعائر على طريقة جمعية نهضة العلماء وإدار شعائر على طريقة جمعية نهضة العلماء وعلى النبي وصحبه وسلم وعلى آله وعلى آله وصحبه وسلم الله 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 عن الجمعية جمعية نهضة العلماء بإعلاء كلمة الله جمعية نهضة العلماء بإعلاء كلمة الله
Rasul. Ah. Masya Allah. Neng damang? Neng tudung beureum damang? Neng biasana nu ngajak kenalan tuker nomor telepon dong. Akang mah kan Neng alim tuker nomor telepon. Mau tuker tulang enggak? Kamu jadi tulang rusukku, aku jadi tulang punggungmu. Masya Allah. Neng eta carikna payun teuing mundur. Soalnya gelisnya lebih teuing. Terpesona. Kita ini. Punten kersa ajengannya, dari ngawas wayang hakieu mah lamun lempeng teuing bahaya. Abdi ngebudah jadi rati braha. Alhamdulillah, amma ba'du. Segala puji bagi Allah yang telah mengizinkan pertemuan kita. Semoga pertemuan ini menjadi sabab kita mendapat barokah dari Allah. Biasanya kalau sudah barokah nanti barakah. Setelah barakah jadi barakah. Malam Jumat guys. Baraya yang sama-sama hadir, undangan keluarga besar pondok pesantren Majelis Ta'lim Al-Husainiyah dalam rangka imtihan sameneun cek bahasa orang lemur mah. Saya dapat undangan dari Al-Ustadz Ajengan Jakarta Rub. Mudah-mudahan ini yang hadir semua Allah perkenankan dalam keberkahan dan ijabah doa. Anu amin naik haji, anu amin umroh berkali-kali. Apalagi anu amin damang saterasna. Apalagi amin wehulanya. Anu amin tebih tina sagala rupa panyawa. Anu amin usahana gede bati. Anu amin nu jomblo menang jodoh. Amin. Anu amin anu montok hayang begang singgera begang. Anu begang hayang montok singgera montok. Anu amin tarik bedas bari lila anu kadalasan boga hutang mudah-mudahan lunas hutangna. Urang rancak gede lain rancak nu hungkul nu gede jeung hutang-hutang. Mudah-mudahan barokah sholawat aslina teh lunas. Ya Rabbal baraya muslimin muslimat hadirin hadirat. Pertemuan malam ini berbicara tentang betapa unggulnya para hamba-hamba Allah yang tenggelam dalam lautan talabul ilmi. Yang membuat istimewa adalah talabul ilmi adalah kewajiban yang berlaku sepanjang zaman selama hayat di kandung badan. Satu acan papisah ruh tina raga. Kewajiban talabul ilmi teliren-liren. Betul? Leres gitu? Tos sholat isya acan. Karena tos sholat isya maka gugur kewajiban sholat isya. Berarti geus teu wajib deui sholat isya ayeuna mah. Enying deui we aya sholat isya. Ari sholat subuh wajib teu? Henteu ayeuna mah. Cirina mun ayeuna teu sholat subuh teu doraka. Nah can waktuna. Ayeuna sholat lohor wajib teu? Henteu ayeuna mah. Ari ayeuna naik haji wajib teu? Henteu. Naon sababna? Ari ayeuna puasa Ramadan wajib teu? Henteu. Ternyata amal soleh itu berkaitan dengan waktu. Amal soleh berkaitan dengan waktu. Sedangkan dalam sebuah al-maqalah dikatakan bahwasanya al-waqtu kasayf in lam taqta'hu qata'aka.
Waktu itu seperti pedang. Bila tidak engkau kendalikan, niscaya pedang itu yang akan menebas lehermu tanpa ampun. Apa maksudnya? Manusia setiap saat berkompetisi dengan waktu. Ini adalah realita dan fakta. Waktu terus berjalan walaupun kau menghentikan langkah. Andai kau duduk diam dan membuang waktu, niscaya yang terjadi dan tersisa adalah penyesalan. Maka satu-satunya solusi agar tidak menjadi manusia yang terperangkap dalam wilayah penyesalan adalah thalabul iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Manusia selangkah demi selangkah dia mendekati ajalnya, dan setelah ajal terjadi pada dirinya, semua akan diliputi penyesalan karena manusia berada dalam kesesatan. Dan sebesar-besar kesesatan adalah ketika manusia tidak memiliki ilmu, pengetahuan dan wawasan, dan itu adalah efek dari enggan thalabul ilmi. Makanya tepuk tangan yang meriah buat santri-santri yang memiliki semangat mencari ilmu dari para guru. Kade, jangan thalabul ilmi sendiri. Ulama santren di pondok pesantren Al-Googliyah omatnya Al-Facebookiyah, Al-Googliyah, mending oge masantren mah di Al-Husainiyah. Nu puguh gurune coy. Karena kalau tidak puguh guru, man la syaikha fa syaihuhu syaitan. Orang yang belajar ilmu Islam, ilmu agama secara otodidak, secara kusorangan, secara sendiri, maka kaya-kaya dia memiliki guru bernama setan. Matak lamun teu aya guru urang lain saha. Lamun teu aya guru urang lain man ana dupi saha ari kaula, man ana eta saha nu ngaran kaula, laulakum tanpa engkau wahai guru. Man ana neng sing jelas neng lain mang ana manu icaran sukro di lebah. Man ana lain mang ana. Ini ngiringannya iya saos tinggal tilu ge. Mosom seutik ngamuju neng tengah peuting. Man ana kaifama man ana ya mantap. Kaifama ku cinta dia, sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Maksudnya kita cinta para ulama, setuju? Kita rindu kepada ulama, setuju? Man ana wahai Allah, jaga guru kami, kamilah pendosa yang harapkan cinta.
anu terang iringan ulah balem anu balem didongakeun kelek teh wisan panjangkan usianya, sehatkan badannya, supaya berkahnya menyertai kita. Raya, kami tunuh abdi tutup salam. Tunuh tuh, tunuh gitu kan kancangnya. Apa cuy? Tunuh itu abdi tuh sabaraha tempat itu
tadi W2, ayo deui tadi siang, ayo baru. Jadi lapar sih. Sing ngarti tunuh nya ngaragan can. Tunuh. Udah tunuh. Ya Allah, jelema buah edo. Pandiran sagede mah aya jalmi rajin ka masjid namina Pak Edo. Hidup Pak Edo. Dukung jadi presiden tahun 3600. Saudara-saudara, mencari ilmu itu tidak mudah, guys. Kalau cari ilmu itu mudah, niscaya dari 1000 santri mungkin tidak ada yang gagal. Jadi kiai semua, jadi ulama semua. Tapi buktinya cari ilmu itu tidak mudah. Jadi kiai itu tidak mudah. Jadi ulama itu tidak mudah. Kalau bupati diganti, yang mau gantinya banyak. Kalau presiden sudah seep jabatanana anu nyalonkeun seueur. Kalau lurah seep jabatanana anu siap maganti seueur. Tapi mengganti posisi seorang kiai tidak semudah itu, coy. Mengganti posisi ulama tidak semudah itu. Bahkan qudrat iradat Allah, peranan yang absolut terhadap seseorang jadi kiai atau henteu. Aya iker di kobong malain pang pinterna bijil di kobong jadi kiai. Aya anu pang calakanana di kobong da bijil di kobong teu jadi sasaha. Ayo kita ya. Dan memang ieu mah iradat Allah. Saur junjunan alaihi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Yurid tina aroda yuridu irodatan. Ari irodate hiji tina 20 sifat wajib pariksa wujud. Mantap. Qiyya bina wah pun sakitu we heula kudrat iradat eta nu dicirianana kudrat iradat kehendak Allah. Man yuridillahu bihi khaira, saha anu Gusti Allah ngersakeun ka si eta jelema khairon kana leuwih alus. Khairon tidak hanya dimaknai bagus tapi dimakna akhyar, artinya jauh lebih bagus. Maka Allah akan jadikan dia memahami agama. Jadi ada orang yang cerdas, IQ-nya tinggi, bahkan selangkah lagi menuju jenius. Tapi kalau Allah tidak menghendaki kebaikan kepadanya, dia tidak akan menjadi manusia yang memahami agama. Aya jami teu pinter-pinter teuing, teu calakan-calakan teuing, teu cerdas-cerdas teuing, teu jenius-jenius teuing, tapi Allah menghendaki kebaikan baginya dan Allah menghendaki lebih banyak lagi kebaikan ke manehna, maka Allah akan menjadikan dia memahami ilmu agama. Maka kesimpulan sederhananya adalah orang yang dikehendaki kebaikan oleh Allah adalah orang-orang yang memahami ilmu agama. Ilmu agama di mana didapatnya? Ngaji. Ilmu agama didapat dari mana? Ngaji. Ilmu agama didapat dari mana? Ngaji. Kalau ngaji adalah sesuatu yang mulia, maka ngaji tidak ada kecuali bersama para kiai, maka para kiai derajatnya tinggi di hadapan Allah dan para malaikat. Salira lamun ditanya ridho salira di pangeranan ku Gusti Allah ridho salira di nabian ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naon jawabanana ridho salira wauh ka Gusti Allah tisaha lamun teu aya Kangjeng Nabi laras artinya kalau kita cari Islam cari di siapa? Cari di Kangjeng Nabi Muhammad. Tapi aya masalah, Nabi Muhammad bukan di Rancagede, Nabi Muhammad bukan di Pacet, Nabi Muhammad bukan di Ciparai, Nabi Muhammad bukan di Majalaya, Nabi Muhammad bukan di Indonesia. Nabi Muhammad bahkan beliau telah wafat. Pertanyaannya, engkau bagaimana mencari agama? Dari siapa engkau bertanya? Kepada siapa engkau bertanya? Allah menegaskan, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Al-Imam Sufyan mengatakan, fas'alu ahla dzikri itu bermakna fas'alu ahlal ilmi. Bertanyalah kepada ahli ilmu. Nah, saha cenah ahli ilmu? Kita menyebutnya wong alim, kita menyebutnya para ulama. Maka siapa yang berguru kepada ulama, maka seakan-akan dia berguru langsung kepada Rasulullah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai ada yang mengatakan kalau saya mengikuti Rasulullah langsung, saya bukan mengikuti ulama. Hei, mail sia dengikeun.
Keheula tuh da aing mah. Saya berguru langsung kepada Rasulullah. Gaya teh si eta. Hah? Nya aya lah pokona mah. Aya pokona mah. Saya berguru langsung kepada Rasulullah. Hei, kumaha carana ari lain? Justru berguru kepada ulama adalah cara kita berguru kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam. Eta carana kumaha berguru langsung kepada Rasulullah. Eta cenah kepada hadisna. Nah, apal di mana hadis eta? Nah, ujug-ujugna gejlik di langit ningang kana mun-munan. Dan henteu kita dapat hadis itu dari kitab. Kitabna kitab naon? Kitab hadis. Nulis kitab hadisna sa ulama. Terus kitab eta diterima atau ditolak? Oh, eta mah cenah mang teu soheh, tolak. Mun eta soheh, tewah. Cek saha soheh? Cek ulama. Cek saha teu soheh? Cek ulama. Nah, isi lain mah lieur. Betul tidak? Eta mah lamun nu kararieu pas ya, nu kieu jeung nu kieu pas ya, eta mah siga nu botak jeung nu botak pajengut-jengut. Da lieur sorangan hayang apal agama ngarang sorangan, siga jelema can pangih jeung onta can pernah ka Arab tapi ngaku-ngaku ka Arab jeung ngaku-ngaku pernah ningali onta. Ngaku-ngaku pernah ka Arab padahal can pernah ka Arab. Manggeus ka Arab. Minum. Atuh mangih onta. Kono. Siga aku mah onta. Eta ontanya. Tamatuk na mencos. Terus kemari. Eta onta jam-jam na mebel. Di depan edan pan. Siga aya jelema lolong tiluan. Eta jelema lolong tiluan ulin ka kebon binatang. Panggil jeung gajah. Anu hiji nyabak buntutna. Anu hiji nyabak sukuna. Anu hiji nyabak celikna. Baralik. Tuluy ditanya ku RT. Ya RT teh hansip atur-atur. Ditanya ku RT. Mang, pada itu lu. Mang, atos nyaba kaderenten teh. Atos. Aya gajah teh. Aya. Siga kumaha gajah, nu saurang nu nyabak buntut kumaha pokna. Karek apal abdi, gajah teh leutik. Leutik panjang ngan tungtungna aya buluan. Pan buntut gajah mah tungtungna aya buluan. Pan baru pa buntut teh aya nu ditungtungna, aya anu. Nah jamaah sadayana. Jadi cek nu lolong nu nyabak buntutna gajah teh leutik panjang tungtungna aya buluan. Salah tuh. Nya ari cek versi manehna mah nya bener we. Walaupun sabenerna mah teu bener. Tuluy cek saurang anu nyabak gajah bab sukuna karek apal abdi mah. Gajah teh eueuh bedana jeung tangkal kalapa nya. Ngajentul panjang bari nangtung jangkung. Dicabak ku abdi rada katangkep memang. Ngan bedana teh ari kalapa mah busrak, ari mah cakial. Cakial, ingat tuh cakial. Aya usumna cakial aya. Aya usumna jepret. Malam Jumat guys. Cek salah kena teh, Neng, mari kita kondisikan malam Jumat. Cing atuh ka bina-bina teuing, Yahudi nu kamari can dikubur. Lalu nu lolong nu katilu ditanya, anu nyabak naon? Celikna. Kayak kusopan cepil. Kagajah ge cepil. Kayak kusopan ya. Sigana urang dieu mah eta hayam teu can dipasihan Tuhan. Sopan urang dieu mah gajah ge cepil masyaallah. Ari gajah teh ngagulantung eta, oh gegaduhan. Sopan orang dia mah, sopan masyaallah. Ari gajah nu lolong nu nyabak ceulina. Ditanya ku RT, siga kumaha cenah gajah teh, Mang? Gajah teh siga daun talus meber bari ipis. Cing kira-kira nu mana nu bener di antara nu tilu? Nyata disebut bener da heuh salah, disebut salah da manehna geus ngabuktikeun ku cabakna. Mohon artinya bahaya kebenaran yang bersifat versi lah gitu, ada batasan gitu. Cek sinu ieu kieu sakumaha cabakna, cek sinu itu kitu sakumaha cabakna. Sedangkan orang dalam urusan agama teu tiasa cacapa coy. Kita harus benar-benar mendapatkannya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah tidak membiarkan kita cacapa. Makanya beliau wariskan dakwah beliau kepada para sahabat. Lalu sahabat wariskan dakwahnya kepada para tabi'in.
Tabi'in wariskan dakwahnya kepada tabi'in. Urang sunahkeun bisi aya nini nu teu wauh nya kana bahasa Arab. Hampura ini lain smackdown lain suudon. Ai Rasul teh utusan diutus ku Gusti Allah. Ai sahabat teh nu ngarencangan perjuangan dakwah Rasulullah sallallahu. Terus diwariskeun dakwahna ka tabi'in teh hartosna pirang-pirang jalmi anu nuturkeun saha? Nuturkeun sahabat. Tuluy tabi'in mewariskan dakwahnya kepada tabi'in. Ai tabi'in teh naon hartosna jalmi anu nuturkeun ka jalmi anu tos nuturkeun. Saleh deui, pirang-pirang jalmi anu nuturkeun ka pirang-pirang jalmi anu nuturkeun. Di mana-mana tabi'in hendak berganti generasi, mereka wariskan dakwahnya kepada siapa? Tabi'in. Naon hartosna? Hartosnya adalah sekelompok orang anu nuturkeun ka jalmi-jalmi anu nuturkeun ka pirang-pirang jalmi anu nuturkeun. Lalu tabi'in hendak berganti generasi mewariskan dakwahnya kepada tabi'in. Naon hartosna? Nyaeta pirang-pirang jalmi anu nuturkeun ka pirang-pirang jalmi anu sateu acana parantos nuturkeun pirang-pirang jalmi anu memang kawitna teh nuturkeun ka anu sateu acana nyaeta pirang-pirang jalmi anu nuturkeun ka para sahabat. Sebelum tabi'in berganti generasi, mereka wariskan lagi dakwahnya kepada tabi'in. Saha eta tabi'in teh? Hartosna tina tabi'in teh nyaeta pirang-pirang jalmi anu nuturkeun pirang-pirang jalmi anu sateu acan apa nuturkeun pirang-pirang jalmi anu memang dituturkeun kudu sateu acan nuturkeun kalawan anjeun teh satana nuturkeun pirang-pirang jalmi anu parang nuturkeun ka pirang-pirang sahabat anu parang nuturkeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat nafas. Aduh, resep di raja gede ini kegadelis ya Allah. Karek ini ya Allah. Sigana mantan atlet bola voli da sini. Mun masuk di legging sini itu. Omat nih ada sekolah mau ulah make legging. Kalawur nih, alhamdulillah legging rapat dan kulitna. Wah, ya, saya di legging tehnya ngan omat. Jangan lupa legging itu underwear lah, pakaian dalam. Anu naros rambut. Mang cenah di kapangajian di legging menang. Urang ganti pertanyaanana boro-boro legging. Neng ari kapangajian dicangcut menang teu. Menang teu? Saha nu ngajawab teu menang? Bisi aya nu ngajawab teu menang, abdi curiga. Basa abdi ngingkik di kabal kuban sareng kana panggung aya ngahilibir, abdi curiga. Gara-gara aya protokol kapangajian teu menang dicangcut. Jadi menang kapangajian dicangcut, lain menang kudu. Betul tidak? Kamu ngomong diuk nasila maka besok ngajak seuri. Dulu aya gaang anu katirisan ngan tempat untuk menyelempon. Jadi lamun kapangajian di legging mos sae. Da cangkel ce emo ka katuhu usum cangkel pan ganti emo ka belah kenca. Ta usum ganti posisi teh pan Makilang abdi mau balik di luhur. Ya Allah, ada gambar SpongeBob-nya. Rupa-rupa dia gambar SpongeBob begini. Si Ucu dibaca-baca jadi apa? Berarti kebayangkeun. SpongeBob. Dah Hello Kitty mah tepati apa gitu. Terang SpongeBob? Eta leres rencangan Petri. Apa sih itu? Sok ngasih budak. Belum batalnya. Ada ubur-ubur. Mari Petri kita mencari ubur-ubur. Ajak si Petri kembali ngerame. Aku sedang tidak ingin mencari ubur-ubur. Si Pomok dicorekan kutuan krem kudunungan. Hai. Kenapa kamu bermain-main? Hai. Kenapa kamu tidak membuat krimi Patty? Coba kamu buat krimi sebagai banyak uang. Seueur pilihan yang nama laju budak teh nya, baheula mah paling baheula paling Doraemon. Mandugi ka ayeuna aya keneh Doraemon teh. Nya maturan saha Doraemon teh? Nobita nya terkenal murid SD yang bodoh nya, berat saya tadi. Ulangan 0 wae nilaina. Bakatku belat ada si Nobita. Abdi baheula SD, Nobita SD. Abdi SMP, Nobita SD. Abdi SMA, Nobita SD. Abdi kuliah, Nobita SD. Abdi nikah, Nobita SD. Berat nak kereta.
Lalu udah boro-boro si Nobita tuh, pang pinterna di kelas Deki Sugi jeung Shizuka anger SD. Ini balat salah rea tuh. Anu gede kawan mah moal jauh. Saya ge Satria Baja Hitam. Bari ngagegagnya di tukang aya pepetasan ngabeledu. Ngalumpang sorangan nyabut pedang matahari teh. Se kame Yuda kai kambe RX. Nya, tarekel kana tanggal jamu baheula di budak. Gua jelong di tanggal jamu teh. Isukan teh hiper. Bari nyanyi semua dapat dikabulkan dengan kantong ajaib. Hei baling bambu. Bari ngagesak kana beuteung sugan ada sesuatu benda ajaibnya. Pas dicabut daki. Lucu, aja selina tahap bisi batuk. Jadi kemana tadi teh? Hah? Baling bambu. Jamaah semuanya, pada dasarnya kita baru benar-benar apa nyogok kurang apa nyogok teman ada lila apa kurang oh tuh usum sekalaman dia tuh usum sekalaman dia nama usumnya kayak nama usumnya transfer ya aduh ulang ajak sesalaman getek merang sesalaman yang lalaki mah lamun kesalaman. Iya kalapa anak, si akang teh Kang. Iya Kang Herdi. Kang Herdi. Iya nuhun kalapa anak. Bebas pulsa. Kang Herdi. Oh yo badak yo nya. Tuh kacomot ku abdi Kang. Tepuk tangan buat Kang Herdi. Dukung Kang Herdi menjadi presiden tahun 4000 genap ratus. Saing jeung Pak Edo. Wah bener. Saingan jeung Pak Edo. Enggak lah Herdi versus Edo. Ya aduh panco. Saudara-saudara, hadirin hadirat. Maka tidaklah seseorang bisa dikatakan benar-benar mendapatkan agama dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali lewat para ulama. Dan ini baginda Nabi yang menegaskan al-ulama warathatul anbiya. Ulama adalah pewarisnya para nabi. Cuman bahasanya warathatul anbiya bukan warathatul nabi. Bentuknya jamak atau plural. Para ulama ini pewaris para nabi, bukan satu nabi tapi para nabi. Dari sekian ribu nabi, jamaah muslimin muslimat 25 nu wajib dikanyahokeunana hum adamun idrisun nuhun huduma salih wa ibrahimu kullu muttaba lutun wa ismailu ishaqu kadza yaqubu yusufu wa ayyubu tada syuaibu harun wa musa wal yasa dzulkifli dawud sulaiman uttaba ilyasu yunus zakaria yahya isa wa taha khatimun da'ghayya. Ini para nabi dengan masing-masing watak dan karakter. Apakah di antara para nabi aya anu beunghar pisan aya? Terdengar dalam sejarah anu beunghar pisan teh Kangjeng Nabi zaman ayeuna aya teh ulama anu beunghar. Wajar dan nabi ge aya anu beunghar. Gitu. Ada enggak nabi yang miskin, hidupnya miskin? Ada? Ada. Siapa? Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam. Saking miskinnya, hartanya hanya tongkat di tangan dan selembar baju di badan. Aya teh nabi anu mohon nuhun darah dibantos. Anu kasep aya nabi nu kasep. Saha? Anu kadangunya eta Kangjeng Nabi Yusuf alaihi salam, tapi sanes pangkasepna ya. Kalau orang bertanya siapa nabi pangkasepna, jawabannya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, saha nu kasep teh Kangjeng Nabi Yusuf. Jadi lamun zaman ayeuna ada ulama yang ganteng, wajar karena nabi pun ada yang ganteng. Aya pernah lihat ada kiai ganteng ada? Pernah lihat ada ulama ganteng pernah? Masya Allah. Di mana? Aku jadi malu. Sing inget kesalaki di iman ya. Aduh ya Allah. Kita awewe mah dah pinter kadek awewe mah.
Ayo salaki orang terlihat kanu gelis langsung dijiwil geura. Ningali naon. Kudu kieu. Ningali naon. Teu bira pas ke lembang duaan aya rana ujungna gede. Ngaliat hungkul, teu untuk dipelongkeun ngaliat di langsung ban dijiwil ningali naon. Pinter kodek awewe mah. Manehna ningali nu kaset meunang. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Maka wajar kalau ada karakter berbeda-beda. Ulama di Kaler, ulama di Kidul, ulama di aya naon deui Pak RD? Oh, kanggo pangersa. Mohon supaya kita syirikan. Apa orang nyari sora atau mah sieun eleh kampanye jeung Pak Edo. Cari dukungan di Pak RD. Cari dukungan sama sieun eleh pulsa eleh sora. Selesai. Pak RD atas cekat ngomong. Lanjut. Kali abi ieu tiasa lanjut. Lanjut. Jamaah sadayana. Nah, jeung sesurian mananya. Ada nabi yang dakwahnya lembut. Siapa? Kangjeng Nabi Harun alaihi salam. Wajar kalau ada ulama yang lembut sekali. Ada ulama kalau dakwah itu dengan tegas seperti Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Wajar kalau ada ulama yang tegas, wajar. Jadi memang ulama ini pewaris para nabi. Maka nabi ketika berwarna dan berkarakter, wajar kalau para ulama pun berwarna dan berkarakter. Karena yang paling penting adalah bagaimana kita mengambil ilmu dari mereka, yang ilmu mereka bersanad sampai kepada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam. Apabila keberadaan para ulama adalah penyambung kita kepada Rasul, maka muliakanlah para ulama, muliakanlah guru-guru kita, karena dari suhbah kita kepada ulama dan tabarruk kita kepada mereka, ta'zim kita kepada para kiai, para guru kita, itulah yang akan menjadi sabab barokahnya hidup kita, bahkan mati kita, siang kita dan malam kita, harta benda kita, bahkan setiap nafas kita menjadi barokah. Amin Allahumma amin ya rabbal barokah, amin barokah. Wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi Allahumma shalli. Lain eta geus eta mah kumaha lagamna teh? Lain eta ganti lagamna. Eta gitu, kita mah selawat bil qulub. Sipa atau mah lain Sipa film India lain. Eta sanes lagamna beda. An-Nabi sallallahu alaihi kata gitu. Lain. Kalau tadi mah lagam selawat Sipa atau mah kurang jadi ingat aya filmnya, film itu Sipa. Tong di lalajuanan paling teresep abi mah film eta pusing abi mah ladusing depan polisi tapi minta tolong kasih Sipa budak letik. Jelas Sipa ke budak letik tapi mung disebut anak kecil, jangan panggil aku anak kecil paman cenah. Asli abi mah pusing film budak pusingkeun, film kolot teu eureun musingkeun eta teh Ikatan Cinta asli teh ieu teh ibu-ibu ieu ngali beungeutna korban TV pasagi ge. Ujung ngaji lah lebatin sinetron. Pusing abdi mah. Da si Andi nu ngabutin yang ngabesa ceurik jeung ceurik gawe teh. Pan tujuan lagu TV teh hiburan ieu ada ceurik. Jeung si ibu nonton ieu ceurik. Da si gana ibu-ibu di Ranca Gede mah lamun ditanya sejarah Siti Fatimah ting apal ting teu. Tapi lamun bicara sejarah Andin apal. Da kan meme si Andin jeung si Aldebaran teh penulik-uliku heula. Aya cerita si Nino segala. Pernah dituduh membunuh, padahal kan penjahat sebenarnya masih Elsa apa gitu. Oh, tukang olahraga hungkul. Pusing. Gawena teh cerik-cerik ya ampun. Meninggal aja India mah bungana keur bunga nyanyi, keur susah ge nyanyi. India. Da India mah urang India yo teu kaop ningali tangkal badak ngajentul di tengah lapang dikulilingan bari nyanyi. Asal ngampar we cukut hejo bukulitikan bari nyanyi. Beres kukulitikan dulu nangtung pas nangtung bajunya jadi ganti. Penjira Hasalin. Turutan ku urang Ranca Gede pemuda. Lain Mang Herdi, baturan Mang Herdi di mana?
Mun ningali tangkal tiang listrik tangkal badak ngajentul atawa tiang listrik teh lieu kitu lieu kencak werki lamun pipis unggul da bari nulis ngaran ieu mah Herdi. Eta kahebatan lalaki bisa pipis bari nulis ngaran dina teh mah. Awewe mah teu bisaeun. Teu bisaeun awewe mah pipis bari nulis ngaran. Teu bisa. Aku baru nulis ngaran bari nangtung teu bisaeun. Engke aur-auran kemana-mana. Pasti kudu gogo. Make hitungan 1 2 3. Ngajeos we. Nah, cenah mah ngajeos parawan. Memang lamun geus boga budak hiji kumaha? Seprit. Terus bedana jeung nini kalamun nini mah Coca-Cola. Nah coba. Penegasan tentang bagaimana kita memuliakan ulama ini ditegaskan juga oleh baginda Nabi. Sampai beliau mengatakan man akrama aliman faqad akramani wa man akramani faqad akramallahu wa man akramallahu famaqahul jannah. Yang artinya man akrama aliman barang siapa yang memuliakan ulama faqad akramani maka dia telah memuliakan aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man akramani dan barang siapa yang memuliakan aku faqad akramallahu maka dia telah memuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Man akramallahu dan barang siapa yang memuliakan Gusti Allah famaqahul jannah maka tempat pulangnya adalah surga. Ini dijelaskan oleh Nabi, saudara-saudara. Kada turukan teu Wihandi dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahasanya man akrama aliman faqad akramani wa man akramani faqad akramallahu wa man akramallahu famaqahul jannah. Yang artinya man akrama aliman barang siapa yang memuliakan para ulama faqad akramani maka dia telah memuliakan aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan man akramani barang siapa yang memuliakan aku pada akramallahu maka dia telah memuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang memuliakan Allah Subhanahu wa taala famaqahul jannah maka tempat pulangnya adalah surga, saudara-saudara. Diaminan berarti tahardi. Niscaya memuliakan ulama itu niscaya, memuliakan kiai itu niscaya, keniscayaan. Karena sejatinya memuliakan ulama sama dengan memuliakan Rasulullah. Dan memuliakan Rasulullah artinya mengagungkan Allah. Mengagungkan Allah maka sama dengan dia sedang mengkapling istana di surga baginya. Amin ya Rabbal. Di Bandung mah geus leungit adab ka ulama teh. Baheula mah lamun aya ulama ngalangkung, kiai ngalangkung teh masyaallah panggero teh. Moal eleh ku gaya urang jelekong. Kumaha nya urang ka kiai teh? Pangarsa. Elingi heula pangarsa. Nya maksudna teh eleh ku pawayangan urang jelekong. Pangarsa. Lingi heula. Di Bandung geus loba nu kaleungitan adab duka di Ranca Gede mah. Ngaliwat ajengan teh, "Tad, ka mana tad?" Aya nu kitu aya. Nu mana jelemane? Eleh ku wayang mah tina kai diserut, dicet, diwarnaen. Bisa nyebut pangarsa, lingi pangarsa. Nah, ari manusia nu mulia leuwih bisa kadar wayang. Ngaliwat ajengan tad, cager tad. Kepada para ajengan yang berhadapan dengan kasus seperti ini, saya beritahu trik cara menjawabnya. Karena setiap ucapan jawabannya berbeda. Mari kita beri contoh. Jawabnya, Assalamualaikum. Punten. Sampuraseun. Kan beda jawabannya ya. Henteu kieu sugan punten, Waalaikumsalam. Assalamualaikum, mangga. Henteu kitu nya henteu. Masing-masing sebutan jawabannya beda. Pak kumaha mun? Tad ka mana tad? Ieu jawabanna ka hareup tod. Pusing atuh da ini. Ini tengah hargaan ini. Baheula mah baheula. Ranca Gede sami. Baheula mah baheula. Lamun ajengan ngalangkung ge sagala harta jeung banda nu kasebut istimewa teh tawiskeun baheula mah. Mun di bumi engal keneh ngajait rangineng, name ditiuskeun. Pan ranginang anyar ngajait mah kirang raos nya. Sina tuus heula. Ngaliwat pangarsa ajengan, pangarsa lingi heula raosan ranginang ece name ditiuskeun terbaik. Kumaha cek ajengan teh hapunten aja sanes ngambik pangasih nyonong bujeungan ka palih kulon lajengkeun. Masyaallah. Kabeneran anyar nyieun bolu teh bolu naon eta keju nu buciai teh mozzarella. Amar saling heula raosan bolu ece ngangge mozzarella juara. Hapunten ece nyonong bujeungan adi lajeng.
Di Ranca Gede talamun lebaran ke sakedap deui lebaran Idul Adha. Salarea moe kacang dina nyiru kemudian digoreng, dibawangan, ditoplesan. Anjar ngagoreng ajengan ngalangkung pangarsa, lingiheula raosan kacang goco. Ini adalah Alim seri. Nah seri. Ari ngomongkeun ranginang eueuh nu seri. Ari ngomongkeun bolu mozzarella eueuh nu seri. Ari pas ngomongkeun kacang pada nyalangir. Nya kan jelas abdi dia moe kacang dina nyiru, geus garing digoreng di bawangan, disebutnya kacang bawang leres. Tade ceuk abdi mah ngomongkeun kacang bawang, lain kacang bau bawang, beda ceuk. Omat lamun euceun ge Idul Adha gaduh kacang tawisan ajengan. Bisi abdi hiji waktu katinggal ngalangkung buat tawisannya, pangarsa lingiheula raosan kacang ocok. Bade nawisan kacang ka abdi bade. Aduh. Nah, euceun boga jeung cungar cenir. Abdi mah asa katipu, baheula keur bujangan sok dihadodoyan jeung gerak kawin saya teh ngarahap. Euy sangke manggih kacang. Wah, hoax. Prank eta mah cu. Jadi korehan ku abdi kacangan teh kapanggih. Hoax wajar. Cicing sebujangan tong seuring. Aman. Tuh kudu ditanya boga jeung jomblo dah, dina beubeut ge ketemu. Urat jomblo si lain. Tapi gampang mun hayang salamet tina kajombloan, balik ti dieu ke mawa ku Baiklin. Jamaah sadayana. Kok bisa apa korelasinya memuliakan ulama berakhir dengan surga? Karena ulama adalah sababiyah kita bisa membedakan bainal haqqi wal batil. Ilmu adalah solusi bagaimana cerdasnya seseorang membedakan bainal haqqi wal batil, antara benar jeung salah. Karena di kemudian hari terlebih di akhirat, antara benar jeung salah tos teu aya samar. Terlebih saat pengadilan akhirat berlaku, yang terjadi adalah benar dan salah. Enggak sasakitu. Moal aya siga benar, moal aya siga salah. Karena kesaksian di pengadilan, di hisaban akhirat, kesaksiannya nu ngomong geus moal baham. Anu ngomong na baham, aya bohongan. Mata di hisaban akhirat mah mun ditanya teh engke nu ngomongna nya leungeunna ngomong gitu. Ieu anu men jembek ayat Quran. Pangmuluykeun bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala wa tukallimuna wa tashhadu duluhum bima kanu yaksibun. Sip. Cek abdinya anu men ulah mat. Sebab itu teh ayat Qur ngan dia aya bapak-bapak anu teu mat. Berarti si bapak keur. Tina cek gede mah bapak-bapak osok men. Awewe mah men gampang ngaran teu urat aretnya, infon fatal wisahu cek sapinah mah tinggal pembalut teh plok selesai. Aya lalaki men kumaha pembalutna ieu. Solobong awi make kapas. Moal teu gandal. Cuma kudu ngarame, cuma kudu macul. Ngagandal. Bara. Saudara-saudara, korelasi. Ya. Ayat tadi berkata bahwa di hari itu yang bersaksi tangannya, yang ngomong kakinya. Ini pernah jadi lagu kan dulu. Ya, dilakukan ku Krisya, terus dilakukan deui ku Arman Maulana, terus dilakukan deui ku Aa Halidi. Allah dan suara dari mulut kita akan datang hari mulut dikunci, kata tak ada lagi berkata tangan kita tentang apa yang dilakukannya, bersaksi kaki kita kemana saja dia melangkah. Yang ngomong tangannya, syukur kalau tangan berkata, ya Allah, aku adalah tangan dari hambamu yang satu ini. Celetuk teh aya budak komen, mang sakedap panangan ngomong, kumaha carana? Nah, ari salira atuh kaset make jeung bingung.
bingung terpercaya karena Quran, hari karena Nickelodeon percaya. Nickelodeon teh anu ieu teh geuningan. Are you ready guys? I Captain. Si SpongeBob teh sepon para di rumah piring teh. Bisa ngomong dari SpongeBob. Percaya? Betina eta kayak leungeun ngomong. Baby shark du baby shark. Baby finger where are you? Jempol bisa ngomong. Bos bisa ngomong, hei tayo, di habis ke Shiorama, melaju, melambat, tayo selalu senang ngik. Bos bisa ngomong, kenapa protes? Kumaha Allah tangan bersuara, bercerita tentang apa yang leungeun pernah lakukan. Syukur kalau leungeun berkata, benar ya Allah, aku adalah tangan dia semasa hidup di dunia, dan adanya diriku digunakan untuk membantu ibu. Woi, mantap tidak? Cek si Ramo teh, aku adalah jemari di tangan hambamu satu ini, dan aku benar adanya sebagai jemari di tangan dia semasa hidupnya, dan aku digunakan untuk menggeser setiap bulir tasbih ketika zikirnya atau membuka lembaran mushaf Al-Quran saat dia membaca Al-Quran. Untung kumaha lamun cek leungeun teh Gusti muhun abdi leungeun eta jelema waktu hirupna dipake nyingkapkeun anu rokrana. Ayo sia tuh Ramo nanya Rita, bari Ramo teh pan aya genep 5 rupa, itu masing-masing fungsi. Oh, dipega tanggung jawabna. Nya kan beda-bedanya. Henteu sugan kabeh jempol 5 anana atau kabeh cingir, tuh beda-beda. Cingir, lagi naon? Cingatun tukang ngorong teuing. Bersih gitu tukang ngorong aing mah. Nya semacamnya lah, ari jempol lagi naon? Nya adabnya neng ari jalan ka Ranca Gede ka Palimana kapal ditu. Adabnya jempol kali ditu. Ari curug mah wibawa. Sugan mubalik ceramah, komandan pidato, curug saudara. Hari ini kita harus bersiap menghadapi berbagai macam konfrontasi dan tantangan. Buktikan kita adalah bangsa yang besar. Pan gagahnya kadangena ku curug. Coba lamun pidato na ku cingir. Saudara. Wibawa. Mari kita. Tuluy jari manis. Neng kita ini lalaju. Neng kita bercanda ya. Oke, bercanda. Kita simulasi dikit. Ada hikmahnya. Coba lakukan hal yang sama. Ceprek. Bukan begini ya, tapi ceprek. Siputnya diangkat. Ya kalau keteknya sehat jangan takut, biasa aja. Yang ragu-ragu berarti keteknya bermasalah. Mungkin keteknya sudah karahaan atau gimana. Ayo angkat. Set. Jadi telapak tangannya jangan bertemu, hanya jemari saja yang bertemu. Oke? Udah. Pisahkan cingir tina cingir. Wow. Biasa? Oke, sekarang jempol. Pisahkan jempol dari jempol. Wow. Oke, telapak tangannya jangan ketemu. Tapi jari aja. Oke? Curug tina curug pisahkan. Wow. Bisa? Oke, balik lagi. Nu tengah jeung nu tengah pisahkeun. Wow, bisa? Oke, sip. Pisahkeun jari manis dan jari manis. Bisa. Hesenya. Yang bisa berarti ngecip. Ini yang telapak tangannya jangan ketemu, say. Telapak tangannya angkat, say. Kayak gini saya lihat, sikutnya angkat. Kan keteknya sehat kan? Keteknya sehat kan? Angkat sikutnya gini, Neng. Pisahkan jari manis dan jari manis, bisa enggak? Hese? Susah? Itulah kenapa cincin tunangan dan pernikahan disimpan di jari manis agar sulit untuk dipisahkan. Oke, kemudian sesa hiji nu pang janggungna, pang panjangna, pang lempaina. Jari tengah, paragi naon? Kita sono ngomong sak itu sih. Paragi naon? Saya ini mubalik, Pak. Saya ini mubalik, Bu. Saya menjadi dai atau mubalik kurang lebih sudah 28 tahun melanglang buana dari majelis ke majelis, panggung ke panggung. Saya mulai ceramah naik panggung itu 28 tahun yang lalu. Kalau saya bicara itu harus sesuai data. Kalau saya bicara harus riset. Jadi nggak bisa asal nyarios. Kira-kira jadi tengah buat apa? Saya riset, pemirsa. Biar benar, harus sesuai fakta, jangan sampai hoax. Dan alhamdulillah saya dapatkan jawaban dari siapa? Dari para pekerja peternak ayam petelur. Betul? Berfungsi dong. Jadi untuk memastikan si ayam ini siap mengendok atau tidak,
Itu diperiksa dengan dicol. Kenapa dengan jari tengah? Ya kalau pakai cingir, hiji ponok 2 letik. Tenepi. Kenapa tidak pakai curug? Kurang panjang. Kagok. Kenapa tidak pakai jempol? Ku ponokna tenepi, ku badagna karunya. Eta hayam tina sorak kok jadi cuk. Tapi lamun jari tengah ukurannya cukup, panjang nama jenah. Jadi jus. Nyolok bujur hai. Kalau nyentuh berarti siap Ternyata Allah memberi fungsi yang luar biasa di sekedar jemari saja. Bagaimana dengan fisik kita secara keseluruhan, guys? Dan ini yakin ada hisabannya. Kullukum ra' wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kita diminta tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Diibaratkan dalam hadis ini, kullukum ra'in, engkau sekalian siga tukang ngondoma di tegalan. Wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, tiap jelema nu ngondoma mawa doma dunungan di tegalan ke usum balik bakal ditanya tentang nu diangon kumanehna. Apa maksudnya? Ketika dia pergi membawa 40 domba anu dunungan, saat dia pulang dia akan ditanya 40 domba. Kalau datang-datang 38, dunungan akan bertanya, mana hiji deui? Kalau saat pulang dia bawa 41, maka dunungan akan bertanya, nusaha hiji deui? Betul? Ini bentuk tanggung jawab. Dan tanggung jawab sebenar-benarnya tanggung jawab adalah pada ilmu. Karena ilmu membuat kita bisa membedakan antara benar dan salah. Sebagaimana sebaik-baik kehidupan adalah ketika dia bisa membedakan. Dan cerdasnya seseorang membedakan benar dan salah adalah dengan hidayah. Ilmu dan hidayah. Hati-hati. Ada orang yang cerdas, mudah saja cari ilmu, tapi kenapa tidak kunjung soleh? Boleh jadi karena tidak dapat hidayah. Diingatkan, manizdada ilman, walam yazdad hudan, lam yazdad minallahi illa bu'dan. Orang yang bertambah ilmu, tapi tidak bertambah hidayah, maka dia tidak bertambah dekat dengan Allah, kecuali dia makin jauh dari Allah. Na'udzubillahi min. Jadi setelah saya membahas pentingnya mencari ilmu dan memuliakan ahli ilmu, saya juga membahas tentang bahwasanya jangan sampai hanya mendapat ilmu, tapi tambah hidayah juga ini penting. Maka baca ieu doa ngarah teras di pasihan hidayah ku Allah Ta'ala. Sasarangan, Allahumma hdina tariqal mustaqim. Baca, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal anbiya'i wal mursalin, tariqal anbiya'i wal mursalin. Sadayana Allahumma hdina tariqal mustaqim, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal anbiya'i wal mursalin, tariqal anbiya'i wal mursalin. Rabbi an'im lana kama qad an'amta جميع النبي وجميع الصديقين كما قد أنعمت جميع الشهداء والصالحين. اللهم اهدنا طريق المستقيم، اللهم اهدنا طريق المستقيم، طريق الأنبياء والمرسلين، طريق الأنبياء والمرسلين. Nu bade ngadamal cai doa mangga wakosna ayeuna sayogikeun caina di tempat masing-masing. Lamun caina teu acan gaduh mangga ayakeun heula, usahakeun heula. Pami bumina caket mangga ka bumi heula canak caina jeung tekona jeung torenna. Mangga nu bade ngadamal cai doa sasayogian ti ayeuna we di tempat masing-masing. Teu kedah di kana pangungkeun nya, di tempat masing-masing.
Wios teu dibukakeun ge botolna, Ibu. Teu kedah dibuka botolna, ditutup teh naon. Da barokah doa mah teu kahalangan ku tutup plastik. Mangga. Anu teu gaduh meh sere heula we bisi aya warung atawa pinu icalan cai, mangga nagaluh heula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza. Allahumma وعلى آله وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسول أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويا من يرجو لقاء حبيبه يوم القيامة صلوا ويا من يرجو شفاعة حبيبه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى واهتز العرش ضربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها طلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب سيدنا مولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. الله يا نبي سلام عليك يا رسول السلام. biasa Rahman Ibrahim biasa nanti tadi kami biasa Rawios أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسن ما رأى قط يا
منتهى سروري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا أنت شمس أنت بدر مرحبا أنت نور فوق نوري مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين خائفين وغالين الذي يصلح الصدور بجاه حبيبك المختار المصطفى سيدنا محمد ابن عبد الله ربنا يسر امورنا ولا تعسر علينا وثبت ايماننا واصلح اولادنا واغفر لنا وبارك ونبيك ايماننا واغفر بصالحات اعمالنا واغفر لنا ولابائنا وامهاتنا الله امين يا رب العالمين امين يا رب العالمين امين
يا رب العالمين قبل الموت آمين يا رب العالمين بعد الموت آمين يا اللهم رب حول علينا العالمين في سخرة الموت ونجاة من النار وعفو عند الحساب اللهم إنا نسألك سلامة لنا ولأولادنا وبناتنا وأحبابنا وجميع أقربائنا في ديننا ودنيانا وآخرتنا. Amin ya Allah. Sasarangan jamaah ucapkan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana bid'ati. Rabbana atina fid wa fil وقنا عذاب وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع أبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. Allah Maha tahu isi hati dan pikiran kita. Semoga Allah dengan barokah salawat mengijabah semuanya, mengkabul semuanya. Amin ya rabbal dan mengampuni semua dosa sehingga tidak pulang dari tempat ini melainkan dalam keadaan dosa-dosa telah dihapus oleh Allah. Tidak pulang dari sini melainkan dalam keadaan hidup yang penuh dengan barokah. Sakitu anu kapiatur Muhammad Hariri ngahaturan salam silaturahim ka sadayana jamaah mangga dina Instagram follow wae Instagramna